Bismillahirrohmanirrohim. Salah jengna pembagian isim goermun sorip. <tuh> ari isim goermun sorip eta ayah opat warna hijingaran dua sifat ari anukati luna segat muntah hal jumu kudu ayarangkepna Car lapatna Wasiro madori basa terusna arianu ka opatna Nu aya Alitan Nina Boh maksuoh boh mamduda Bihamrohamro acontonna, Mugararan kudu ngarangngkap rejeng nugen ne ru Hiji-rejeng wazan piapabiahmada contoha Dua rejeng ada menang Mindahkan eta harttina. Cara lapad bi umaro tina amirun asalna Ari anu katiluna ngarangkep jeng tak tanisna Cara lapad bi tolhata ulah dikasroh kenana Arianu kalimana ngarangkep sartara petna cara lapasz bak labakatarkib majezita ngaana Arianuka opatna jeungziadah Ali penun yang Car lapaz bi usmana ulah di kasrohkenana Ya yeah, yanu yeah, no dibalikannya yeah. Ariu ka geneepna lain bahasa Arabna cara lapad bi kuba bahasaja ngaana, etan bi nazom alamiahhnya tadi diluhur aya bi Hamro gitu contohna bisa kulaapa bihubla gitunya <tuh> dituliikan karena nadzom waspiah Ari sifat ngarang kepna rejengnuti l pana hiji-rejeng wazanpiil cara biah marroconna Tadi di luhur, bihamro taeta waspiyahnya, tapi ganti contona bihubla hamro a contona maksuroh mamdudah tapi tenanawan bihamroge. Okay. Lebih ke mana biote, balikan dayi nazom waspiyahnya. Ari sifat ngarang kepnajeng nutil l pana hijji rejeng wazan pi cara biah marroconona Arianu kaduwana jeung adal ngarang kepna cara lapat bisulaasatinaaliun asal Na Ari anu katilu na ziyadah alif nun Cara lapat bisa krona ulah dikasroh kenana Beres nadom waspiah kantun nadom segat muntahal jumu Cekap halanya Allah alam bisawab